lawan dari gelis tah kuring mayakin kades jeung kadus jajana didinya naha da lain hayang bubur-bubur teuing ngan hayang panggih jeung nu geulis pecakan ku ibu dagang bubur ngan anu nungguanana nini batuk ongkoh bau balsem ongkoh tah kuring yakin buburna eta keneh ngan payu moal ternyata dagang teh hayang payu berarti aya carana ibu tani melak bawang tah lamun halodo tong sok ngandalkeun Allah cing teh pak melak bawang melak pan halodo hayang cebor atara nyebor da aya Allah jadi Allah teh tukang menerkeun cai lamun ibu tani hayang hasil tah wayahna manusia kudu ikhtiar anapun katantuan hasil Allah nu boga jadi maksudna urang kudu aya ikhtiar da satiap jalma tani teh hayang hasil lamun halodo pek cebor cai gede pang menerkeun ta eta teh ikhtiar hayang hasil nu dagang hayang untung nu tani hayang hasil ibu jetet gering tawayahna leos ka dokter pan ku salaki mah dicabak teh juga cerete cicing horea manik tak ieu makhlukna nu sok kitu teh padahal ngaran-ngaran gering hayang cager wayahna kudu ka dokter pan sakapeung mah bujur teh ka dokter mah nyampeurkeun sorangan nyingkap di sorangan tojos ku dokter bujur ibu geus ditojos ibu nanya sabaraha pak dokter tah pangeunahna hirup jadi dokter nya nempo bujur nya dibayar eta teh usaha ikhtiar nu dagang hayang untung nu tani hayang hasil nu gering hayang cager tah ari ibu ngariung di ieu tempat sabenerna hayang naon bisa hayang panggih jeung urang jadi manusia nu alus teh manusia puguh karena tujuan jadi ngaran lagi kudu puguh nu dagang hayang untung ta eta carana nu gering hayang nu tani hayang hasil ta eta carana nu gering hayang cager ka dokter carana ta ieu ceuk ibu pangaosan hayang ilmu tah lamun pangaosan hayang ilmu kuring mah teu bisa ngelmuan ibu henteu da ibu teh geus boga ilmu di dieu aya ustad aya kiai aya ajengan barawel teh ngelmuan ibu teh ngan sakapeung ilmu boga cahaya matak loba jelema nu boga ilmu tapi hirup parawek wae da ibu ge pan apal ibu ari ngomongkeun batur dosa geus nyahoeun ibu ari ngagogoreng batur dosa tuh panas ku milik batur dosa geuleuh ka batur dosa rujit cua ngewa ka batur dosa iraha deukeureun ilmu nyaho eureun henteu berarti ilmu teu bisa ngarobah kana dirina matak boromah ilmu ngarobah batur awak urang ge ku ilmu teu robah-robah matak hakikat nu ngaran kahirupan manusia dina pangaosan punten nu dihargaan lain tiung nu weuteuna lain baju nu galembrengna hakikat kasolehan manusia lain dina gamis anu ngangsar lain dina tasbih nu dicekelan tapi kasolehan manusia gumantung hate nu saenyana mun geus bisa micen sifat geuleuh rujit cua ngewa panas ku batur teu kaopan cegukan punungan tah soleh teh eta nu saenyana we tiung ngaguyupuk badag gamis ngangsar ngan teu kaur popolotot kasalaki anger jeung dulur teu akur anger anger jeung tatangga parasea anger kasalaki baeud wae anger jadi karek samet tiung nu alusna can hate anu alusna aduh embo bawa belah ditu ka ibu lebok hakikat kasolehan teh lain aya dina tiung jeung bajuna ngan memang eta kudu pek pake tiung tuluikeun ngan kade ulah sebatas niungan sirahna ari hate teu ditiungan mata lalakon kahirupan satia pangaosan gampang ganti tiung jeung baju mah ngan hakikatna keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam tah nu kudu saragamkeun mah hate dalamun pangajian karena tiung salaki nu bakal jadi musuh Senin kudu bodas nanyuk bodas KB Salasa hejo KB Rebo beureum KB cek salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu naon maneh kafir mah kejeung ulah nyarek ngaji sagala lain bab kafir lieur duit habeun meulieun baju bongan urang pangajian nu robah ukur bajuna tah ladang ngaji teh nu kudu robah teh eusi hatena lain wel mikir ibu rodat kasalaki ayeuna judulna ieu pengajian balik ti dieu geuwat tangkep nyuuh menta hampura aya
Engke salaki bakal nanya aku naon ai mamah uing ngaos jadi lebay. Oh tobat. Kurang mah yakin isuk bakal dititah pangaosan deui. Naha eta robahat teh mata wujud bentuk jirim jenis manusia gerah hargaan tah eusi hatena rambut gondrong bukan pembohong alus hatena jujur daripada dijas make dasi jabatan luhur gedong boga ai hak rakyat dicapluk bangsat ngaranna. Lebih jam oge 11 MC Oni. Di saat rakyat keur loba nu kalaparan, di saat yatim keur aluk-alukan hayang sakola teu boga biaya, di saat compo teu boga imah, bebengok maneh jam kuat 11 M nguteuk Oni sia teh. Hartos Pak. Anda udah mau ngomong si Oni. Oni mah orang mana atuh nyaho abdi. Ngan pokona mah si Oni. Mata kahirupan manusia teh ladang ngaji teh kudu muncul tilu. Hiji ngajirim dina dirina, dua ngajinis dina rasana, tilu ngawujud dina bentukna, tah eta ngaji. Atau kumaha bismillahirrahmanirrahim eta mah maca. Bismillahirrahmanirrahim eta mah maca. Tina maca kudu ngajirim dina diri bismillahi kalau nyebat asma Allah ar-Rahman nu maha welas ar-Rahim nu maha asih ku welas jeung asih Allah ibu nepi ka dihargaan batur. Da batur ngahargaan ibu teh sebenarnya lain ibu nu berharga tapi Allah kermunian kagorengan ibu kunaon ku Rahman. Bapak dihormat ku batur eta teh ku Rahman Allah naon sebabna lain bapak nu terhormat ngan Allah keur nutupan kagorengan bapak kunaon ku Rahman. Allah nu boga urang nutupan aib urang nah ari manusia nyokelan aib manusia makhluk ti mana ari si eta teu kaur batur boga aib ngomongkeun teu kaur batur aya kekurangan caritakeun teu kaur batur kacaletot komentar nah kudu kitu Allah wae nu boga nutupan aib nah ari manusia nyokelan aib di mana letak kamanusiaanana wow mari maranehanana tuh Bismillahirrahmanirrahim ngaranna maca ngawujud dina bentuk kudu ngawujud dina bentuk awak bismillah teh ku sifat nyaahan asihan deudeuhan tah eta Rahman Rahim ngancik dina dirina ngawujud dina bentukna ngajirim dina dirina. Allah cenah pangajian teh ararungeuk kabeh. Apan ibu ge nyebutkeun alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah sok jirimkeun dina diri wujudkeun bentuk tembongkeun ku rasa alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah naon nu kudu ditembongkeun tong boga panyakit riya da puji mah nu Gusti geuning kanyataan teu pangaosan ge kongkorong papanjang-panjang bari memeh ini dipoto heula alhamdulillah 40 gram teh suami kumasia imeh gelang pake dua nana atau gigi beri gue hapon si eta mereka ngajengkelkeun hirupna anting ongkos singlitkeun tiung ka tukang teu ka kuping teh ustaz nah tina anting jadi bonge hirupna teh mana alhamdulillah teh geuning teu ngawujudna bentuk teu ngajirim dina diri teu ngajinis dina rasa eta teh karek dua ayat bismillah jeung alhamdulillah komo 30 juz ibu mata kaciri we urang teh lemahna nya ngajirim dina diri ngajinis narasa rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang matak jangan menusuk ngaji punten bakal peduli karena sesama hirup batur sangsara dibelaan batur teboga imah dipangieunkeun budak batur hayang sakola disakolahkeun rasa kumaha lamun kitu dulur urang kumaha lamun kitu diri urang kumaha lamun kitu tatangga urang kumaha lamun kitu anak urang lamun teu dibelaan ku batur deuk usaha maka jelema nu boga rasa hancur berasana ka batur ngan hampura hese beunghar tuh karek nyebut bener ya ngawujud dina bentukna ngajirim dina dirina ngajinis dina rasana matak alhamdulillah komo Rabbul alamin Rob ai Rob teh nu ngajadikeun nu ngadidik anu ngatik nu ngajaga nu ngariksa ibu diciptakeun ku Gusti Allah dijaga ge ku Gusti mana bukti ibu dijaga eta cak-cak loba ibu sare bari calangap teu asup kana jero bahan naker cucunguk tepat naker gening ibu kulem teh asup cucunguk kana iru saha nu ngajaga Allah bari urang dina kayaan keur teu sadar Allah ngajaga kahartos ya tuh salaki nu teu ngajaga ibu keur sare ge dihudang teu meureun
Rob matak setiap manusia anu ngaku kana Rob hirupna tinggal narima tinggal nampak kana kodo jeung kodarna jelema nu narima kana alhamdulillahi rabbil alamin moal panas ku milik batur dan narima milik sorangan moal lalajo rezeki batur da urang ge boga rezeki sorangan moal lalajo kamajuan batur da urang ge sakapeung bakal dimajukeun bakal leuwih ti batur matak hirup tinggal nampak awak genut tarima iya mah dipoto teh nya ngeyeng cinta kunaon ibunya ngeyeng ngarang kata langsing tak eta teh ngaran teh penipu aya dina foto langsing aya pelebah papangih wow gede geuning tagogeun buru teh ibu teh tagogeun naon da boga salaki geus deuk ngageulis gelieur tinggal nampak bulu panon geus ponok pan ku Allah teh dibere bulu panon teh ponok pan ngeunah ari ponok mah kucap kiceur teh hampang tuh sate ge kadeuleu panten narima meuli nu panjang eluk kaluhur atau nampak urang teh kuat kicep jiga nu berat balik ti dieu marawa motor gelebug angin badak nilep bulu panon duanana tikusruk kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah geus sok dudut bulu panon irung deplek sunti atuh buka kang ngagedean mancung henteu bareuh matak naon lamun hirup tinggal narima nyata kulit mama hidung duli hidung gitu burung payu salakina ditanya bang nah kamu jenuh hidung genah nama geje genah bangsat gitu tulus sita non urusan bangsat jeung hidung lampu parum jam 11 puting tuluy bangsat datang pamajikan ngadon seuri pugu bangsat ngagajeleng asa disampeurkeun huntu eueuh beungetan mata pilujang kana gaduh istri hidung. Jadi aya hikmah dibalik alhamdulillahi rabbil alamin teh aya hikmah wujud kena bentukna jirim kena dirina jiniskeun dina rasana tah hampura ulah kasihkeun gedong boga sawah boga budak sekolah dahar 3 kali baju gonta ganti cek urang alhamdulillah eta mah karek maca wajar gedong boga nyebutkeun alhamdulillah wajar ngabanding-banding jeung batur nu can boga gedong wajar budak sekolah nepi ka sarjana nyebut alhamdulillah wajar dibanding batur sidik budak na teu bisa sekolah ngan eta mah karek maca gawe atuh di mana gawena tong sok hayang kana BLT imah boga sawah boga budak sekolah baju gonta ganti geus cukup tong nyarekan RT dengekeun ieu mah ka RT teh RT gelo RW edan batur menang BLT aing henteu ganeng imeh imah boga sawah boga budak sekolah baju gonta ganti kanu kitu hayang kuduna mah alhamdulillah teh gawe urang mah sadar kudu mere lain dibere da ku Allah dibere kemampuan hareupeun Allah menta beunghar naha hareupeun pamarentah hayang miskin cager Kang tinggal di dia ya Pak Kades mana apa nih Pak Kades di dia lamun di dia ya Pak Kades hatena kieu lepong udah Pak Kades mah sanggup ngomong dia aduh urang pan jelema beunghar mah mere lain hayang dibere bener ka Allah barang penta beungharkeun abdi ku Allah dibere ka beungharan tah tugas urang nu beunghar kudu mere ieu mah geus beunghar hayang dibere damang kitu gua hareeng Allah kudu kumaha atuh alhamdulillah gawe sadar diri gedong boga sawah boga budak sekolah lol BLT menang data ngaran emak cek emak punten RT moal ditampak sok sieun lain hak emak hanas ditarima 600 ai kudu beak 600 juta hoream bisi kateleg teureui ku anak incu pangmikeunkeun ka fakir pangmikeunkeun ka miskin keun bae ngaran emak aya dirinya ngan wayahna pangmikeunkeun ka ditu emak tanggung jawab deung ngomong ka kadesna tah eta beunghar nu sanyana keprok bari nu kitu teh euy nya alhamdulillah teu butuh gawe cikuring karek maca geuning urang teh bismillah karek maca alhamdulillah karek maca karek pinter maca geus aakuanan sawarga mana gawena da sawarga mah butuh jelema gawe lain butuh jelema ukur maca matak ieu nu hadir teh kabeh ge punten paralsu beuki peureus tak ieu nu hajat palsu loba duitna loba da aslina mah geus loba bayareunana asli
palsu loba duit oge ibu nah poe geus loba bayar tah anu asli mah jigana ieu babara katakan bari teu boga duit tah eta seuli asli nah nagerhana asli palsu palebah mana kuring palsuna ibu ngadangukeun ceramah kan jiga nu heueuh nya angka fakir nya angka miskin nulung nu butuh nalang nu susah ibu karek ngadenge ceramah kuring can lalajo bageurna kuring matak lamun ibu hayang apal aslina kuring punten tinggal kieu nu hajat sae ceramah teh kedah kitu urang teh kudu nya angka fakir miskin salira mah lain bereun lain mobil boga sawah boga imah boga lain bereun tah wayahna cenah bebereun mah fakir miskin jadi poe ayeuna punten amplop moal dibikeun sehingga naha nu hajat bagi moal dibikeun pancuk salira kudunya ka fakir miskin ieu nu hadir teh mungkin aya fakir aya miskin daripada dibikeun kanu lain bereun urang bikeun kanu bereunana kumaha ceuk kuring lain tata dina telepon atuh hanas datang tuh mana jelema asli teh mana ibu gelis wajar maninya make make up sesengitan jelas kermelaan kapalsuan dan nu aslina malih nu ieu sagelis-gelisna ibu aya kuring kabita sacongo buuk demi Allah henteu nah sabab kuring apa ieu mah konsep palsu dan nu aslina ibu malih nu ieu nu di imah wayak ieu sok gambarkeun daster merengkel kameja ngelek-lek soek tina kelek wakieu di gegepan wow iya mah keur palsu bener nu beunghar asli palsu beah palsu palebah mana palsuna nu beunghar lamun teu narima kana kabeungaran diri ngabanding-banding jeung kabeungaran batur deuk ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungaran batur imah hiji cek urang cukup panu beunghar mah teu cukup pada batur geus dua nyieun imah dua bari teu kaeusian mobil hiji hayang dua meuli dua keur gampang ke nu beunghar mah imah hayang dua sertifikatna kabangkeun mobil hayang dua BPKB na kabangkeun hareupeun batur gaya gagah punten tolong sisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul mata urang teh sebenarnya paingan hese tenang keur melaan kapal nah kades ge palsu kades ramana Kang Pimen palsu nah dina mastakan mah keur mikiran merah putih ayeuna can anggaran keur dipangkas atuh lamun urang kabeh hirup palsu tanya saha aslina ibu hayang asli kuring ge hayang asli da Allah mah bakal narima lain jelema nu palsu jelema nu asli tah saha jelema nu asli teh hamba Allah disebut we Abdullah hamba ari hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti Allah geuning kanyataan mah ari ngomong hamba Allah aing ngagugu kana nafsu yo hajat nyunatan enteng ini ka dokter laser 750 balik nyeun bakakak tatangga gunukeun hekak barang dahar 5 juta anggeus nyata hayang yayan 7 nyata hayang ade Astrid 12 hayang Rusdi Oyat 10 nyata penting hayang calung 5 juta tamah jeung wayang bobodoran kades Anton teuing sabaraha teu nyaho dikalkulasikan kurang lebih 50 palingan bubar hajat hulang jentul nah melaan kahayang lain melaan ti Allah melaan kahayang urang mata hirup hayang jongjon mah tarimakeun kahayang Allah selesai Pak Kades hayang jongjon geus we jadi kades tong mikiran hayang jadi bupati gunung-gunung 2 periode gaji kades engke pake nyalon rakyat ayeuna teh pan duit dicapluk si Komeng nu jadina pan jadi stres Pak mata geus nikmati hari ini teu perlu urang berpikir tentang hari esok isuk mah kumaha ceuk Allah we ngan ayeuna kudu gugunuk keur poe isuk nana gerhana ge viral ayeuna nyaho hareup teu apa urang dia teu babung ge jeung marukan ngeunah jadi jeung viral demi Allah henteu atak bisi aya nu yang viral kok kita merek nah teu ngeunah jadi mah viral teh asli batur hayang viral urang nu ngalaman ribu dahar hese sare hese pan beger ge hese
keur mau urang teh leuwir kana jodoh kata mah ku sibuk teuing bekiri hirup mata kirupat tong hayang tong embung sekali tong hayang tong embung tong lempang dina kahayang tong cicing dina ka embung nah jelema nu hayang dina teh dibere bakal kecewa da hayang jelema nu embung dina dibere bakal nolak nah da embung mata kirupat tong hayang tong embung selesai kenapa hirup teh gini teh hayang teh embung asli kunaon para pejabat jadi garel teu hayang jadi henteu pan jadi ngaco di rumah sakit bener una jalan coblos tuluy pidato dina mimbar dari rumah sakit jiwa teh disadiakeun khusus jelema garel unggul mimbar paridato mana teh rakyat sadayana abdi pernah ka ditu bahkan miluan hari itu miluannya orang coblos hampir disuntik ku dokter sehingga waras da abdi mah nah atuh pipilun kanu gelo pas ditanya cinta kunaon dokter situ jadi gelok stres depresi nyalon ternyata harta beak sawah beak ku pemajikan di TJ ari jadi henteu tah nu dosa mah ieu nah situ jadi gelok teh pang duit tadi capluk nu dicoblos nu seje patak lamun dek nyoblos engeus tong karna pamere mun bisa mah tolak pamerena da urang mah geus boga pilihan si anu teu barang bere mun politik geus murni kitu maju negara bardatun bayibatun warbun gopur ieu mah nyogok ka rakyat atuh jadi teh culang-ceulung kana palingeun jadi hakikatna secara teu langsung nu nitah maling teh ieu toh aduh ngeunah keur calon kades teh morek nyalon tah kitu kudu kitu pisan cenah sabab akang teu goblok duit kunaon make jeung gelo hayang coba lamun teu lempang dina kahayang teu cicing dina ka embung matak saujrat ti pangeran tinggal narima matak disebut hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti Allah tilu kudu tampa hiji kahayang Allah dua kaputusan Allah tilu niron kana sifat Allah ari Allah teh qul huwallahu ahad Allah teh sahiji lamun teu niron kana sifat Allah urang deuk niron sifat saha apan umat Islam qul huwallahu ahad bejakeun ku anjeun Allah dengan hiji sampurna sifatna 88 asmaul husna tinggal niron eta lamun teu bisa niron eta deuk niron sifat saha hayo musuh Allah saha iblis lamun urang teu niron sifat Allah urang teh dipaksa kudu niron sifat Allah dan ngahambakeun diri ka Gusti Allah dicangcang ku dua kalimat syahadat maka iblis tong sok digugu ari iblis sifatna sombong adigung geuleuhan rujitan cuaan panasan tak eta ternyata urang mah ari ngomong hamba Allah nu digugu bobongok si eta tatangga nyeun gedong jadi hulu batur meuli motor ratu gangen batur meuli sawah muntaber batur maju usaha ka rumah sakit batur hajat paeh ngagugu saha eta coba lamun urang niron kana sifatna Allah 88 ngan ku Allah teh dibikeun kabeh Pak 88 teh moal bisa hiji we gerak mun ibu nyaritakeun sifat Allah ya latif teh maha lembut tanya awak urang nu diomongkeun maha lembut ari hate kereng wae berarti teu cocok antara omongan jeung si hate mantak lamun ibu hayang apal ya latif lalajoan salaki ibu sare sangu eueuh cai eueuh nu boga ya latif pak kieu atuh mah bilih hareeng bios bapak we nu rek nyangu latif lembut teu aya sangu geuning mah wios urang puasa we latif lembut teu aya cai geuning mah awios da aku age meser we lembut aya lalaki nu kitu teu diamat Mang nu aya ge lain sifat eta lain ya latif teh maha lembut kudu lembut atuh hate urang mah panu aya ge lain eta aya latif nyaho Allah teh maha lembut aya nu dina hate lain Allah Pak saha nafsu wungkul pamajikan sare molor wae atuh pamajikan kasihkeun sangu eueuh dibobok bobok di talapung hayang niup kopi ternyata caina eueuh gasna eueuh bebetkeun bapak nu kaduhu mun pamajikan geus kasihkeun molor wae tuh euy tah baeud 7 poe punten bapak kudu siap-siap sare dina golodong beuki capek ngugu iblis teh Pak termos dibebetkeun da amek lain jadi peringatan ke ibu beuki ngajaul amekna mah
pangniukeun kopi jawab apaan ku babatok sia termos nage urang nu rugi ngagugu nafsu teh. Coba lamun ngagugu Allah ya Latif Allah maha lembut, maka kalembutan eta asupkeun kana awak sing lembut atuh hate, sehingga jelema nu lembut hate akalna cerdas, pikiranna panjang, kaamek eueuh, panyakit ge moal datang, sehat, naha hate merdeka. Heuh teh ka harti di dieu maheukeun bae balik mah garabag deui teu naon. Allah teh boga sifat ya Rahman Maha Welas Maha Asih, tembongkeun atuh sifat Allah teh ku awak urang. Lamun bener urang hamba Allah dek ngagugu ka Gusti Allah, Allah boga sifat ya Rahman ya Rahim, aya wajar lamun hamba Allah nirona ka Allah. Ieu mah ari ngomong hamba Allah ai niron kana sifat musuh Allah. Ha. Bener. Sangsara jadi hamba Allah mana rima karena kasangsaraan bae we. Nah mah jeung bae, heuh bae. Da kudu protes ka saha ai ku Allah na kudu sangsara kajeun usaha ti hotat beung ka ditu beung ka dieu kadon gede hutang deui tarimakeun we teu kudu riweuh malahan jongjon jelema nu sangsara mah di akhirat teh moal ditanya ti mana harta dipake naon, mun ditanya ti mana harta dipake naon nyeleungkreu ibu teh teu gablek malaikat. Coba keur nu beunghar nyebutkeun teu boga bari catatan di ditu aya anjeun teh dibeungharkeun, anjeun teh loba duit, anjeun teh sawalega, anjeun teh mobil mewah, anjeun teh gedung sigrong. Ditanya ku malaikat ti mana harta eta dipake naon, deuk naon jawabna? Coba keur nu miskin moal teu dadah nu beunghar ka surga heula nya. Nah, nu miskin mah ya ku salat cukup. Teu kudu zakat, teu kudu sedekah. Da dalil zakat jeung sedekah teh dibikeun ka jelema nu dititipan harta. Ari Allah teu nyimpen harta mah tong hayang sedekah teu kudu. Da jelema nu teu dititipan harta mah lain sedekah, kuduna ge disedekahan. Heuh. Matak lamun aya jelema pedir eta teh teu boga. Ngan lamun jelema beunghar tuluy pedir aku mah dewe eta. Lamun jelema beungharnya ka fakir miskin nago di mana harta dipake naon, fakir miskin bakal nago abdi Gusti saksina hartana dipake nyakolakeun budak abdi Gusti saksina hartana dipake ngabangun imah abdi Gusti saksina hartana dipangmeulikeun kana beas keur dahar abdi. Nu beunghar salamet naha aya nu nyalametkeun si miskin jadi saksi harta urang. Ngan lamun nu beunghar pedit si miskin nu bakal ngadegungkeun hulu teh tah. Di mana harta dipake naon? Dianggap fakir miskin Gusti. Nolol fakir miskin ti ditu. Waduh Gusti, mata urang ngeunyeun ka Bang Emok teh bebong si eta pisan nu sadumerekna tah. Dagor Gusti. Matak cikuring ge nu beunghar teh kudu sadar dititipan ku harta urang boga tugas. Lain sakadar salat, lain sakadar zakat, lain sakadar haji, urang ge boga tugas ngajamin batur nu sangsara nu dititipkeun ku Allah, maka urang disebut hamba Allah. Urawan mah ulang ku eueuh jeung saban-saban nu dibikeun ku urang ka batur entong sombong. Saban-saban nu dibikeun ku urang ka batur tong sombong. Pertanyaanana nu dibikeun ku urang ka batur geura tanya nu dipake ku urang leuwih mana? Leuwih nu dibikeun leuwih nu dipake. Nah atuh karek mere saeutik ge DKM buat dicarekan umumkan ada ibadah Jumat umum ngalah terbuka pandur mah alam ka terbuka tah wayah nanya urang mah disebut ngaran hamba Allah gitu tapi dah mayar 2 juta ke masjid DKM kacaletot diomongkeun ka hamba Allah alhamdulillah anjeunna parantos nyumbang 2 juta da juk nangtung hadirin abdi hamba Allah rada gelo sih pek jadi haji tanpa gelar, pek jadi kiai tanpa sorban, pek jadi ibadah, pek jadi ahli ibadah tanpa hayam dikanyahoan ku batu. Sekali pek jadi haji tanpa gelar, pek jadi kiai tanpa sorban, pek jadi ahli ibadah tanpa hayam dikanyahokeun ku batu. Ieu rumus hirup disebut ihsan. Maka ibadah mah tong nu ditempo, ibadah mah tong nu kadenge, ibadah mah nu karasa. Pertanyaan anak salat ibu, pan ibu salat, katempo ku batur, katempo, kadenge ku batur, kadenge. Pertanyaan anak, geus karasa.
tina salat urang karasa ku tetangga, salat urang karasa ku baraya, salat urang karasa ku dulur, salat urang karasa ku batur. Lamun can karasakeun alusna salat urang ku batur, punten berarti salat karek alus bacaan can alus dina ucapan. Da rata-rata nu karek nu kadenge jeung nu karasa alus bacaan salat tapi naha tetangga nyeri hate ku bibir urang, tapi naha jeung dulur teu akur lantaran lambai urang. Berarti salat karek samet alus bacaan can alus dina ucapan. Nu karasa nama geuning kanyerian, bro. Aduh. Gue ceramah kieu sararea karabut termasuk ieu teh hatena teh seserian teh bari hatena aing pisan gitu teh. Mata pertanyaanna salat urang teh geus karasa acan ku batur. Salat ka masjid kabeh ge mampu, bacaan salat kabeh ge apal, salat 17 rakaat kabeh ge nyaho, tapi geus karasa acan ku batur. Nu kumaha salat tu karasa alus bacaan salat, kudu alus ucapan saenggeus salat. Tungkul dina salat, kudu tungkul bubar saenggeus salat. Ieu mah tungkul dina salat, bubar salat dangah asa aing tang salatna, ternyata salat lain jeung Allah tapi jeung sombong ngaran. Bapak-bapak nu belah ditu onggeukna tarik. Betul kunaon mata kelamun hirup hamba Allah teh hiji innallaha ma'ana hirupna bareng jeung Gusti pan ka ditu teh aya ayat innallaha ma'as sabirin innallaha ma'as shodiqin innallaha ma'a muttaqin tuh Allah teh bareng jeung nu sabar, Allah teh bareng jeung nu jujur, Allah teh bareng jeung nu takwa. Tinggal cicing di dinya hirup bareng jeung Allah. Ari kitu mah jeung gede ka amak lain jeung Allah mangah, jeung goreng adat lor. Paingan jadi rana ngora-ngora budak jadi korban. Geus kitu kakara heuh tasbih. Nah Allah dituding. Kalakuan urang ari geus aya keputusan Allah dituding. Teu adil dolimna urang tapi Allah dituding. Matak lamun rumah tangga innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah moal jadi rana mah jadi rana ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amuradul nu dituding Allah lain Allah nu salah ibu ieu tah goreng adat. Coba kolot baheula rumah tanggana ararawet bari ekonomi seuseut baheula sakola boro-boro kana ngarti henteu tapi nah awet ayeuna sarjana hiji S2 duit loba 2 poe rumah tangga penuh kunaon lur berarti aya nu eueuh dina dirina bener lamun hirup jeung Allah ibu ada urang rumah tangga teh pengen jadi rana da kitu mun pasehat teh ya ngaran sato keluar tina bibir pemajikan bejak salakina 5 poe teu usaha langsung we bibir si bagong. Untung salakina pinter naon mah nyebut bagong berarti teu sadar mama sabeuting akang hees jeung bikangna pan mama pemajikan akang akhirna anak nanya mama bagong bapak bagong ari abdi heuh anak bagung saja rag-rag kalah budak korban nah anu ding Allah lamun hirup jeung Allah innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah punten ala bidzikrillahi tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran ibu keheul ka salaki daripada ngaran sato keluar mending wirid bikeun amak ka salaki tagogeun beungeut ibu greget subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak kana cekek setik yasin salaki teh tibatan amak ngadonang ke bari maca ayat kursi gak disangkana juri cai asup tuh bro duit 2 juta tembalan ku ibu bari cawel sadaqallahul azim paling ngeunah jelema nu hirup bareng jeung Allah innallaha ma'as sabirin innallaha ma'as shodiqin innallaha ma'al muttaqin Allah jeung nu sabar, Allah jeung nu jujur, Allah teh jeung nu takwa. Tinggal cicing di dinya kakara bakal panggih jeung Allahna. Ari ku nafsu moal panggih jeung pangeran teh moal. Kajian salat ribuan rakaat moal wawuh jeung pangeran nah nafsu dicicing. Ha. Nah, di jelema salat jeung Allah deh centang tuh. Keur salat Allahu akbar ruku sujud bubar salat melah cangking dina kelek asa aing pan salatna. Di mana Bang? Salat. Dening salat teh jeung adigung eta. Lah ieu na gerhana ceramah nah jeung Allah ulah percaya. Ulum deui teh hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Kana suudon wae hirup teh. Pandi teh babhat astagfirullah. Aing mah ieu jamaah mira rudak cieu hatena teh. Ngulem acan mayar acan nah geus wani nyebutkeun moal datang.
kalau pengajian datang ke jam 1 hari hati rarujan kieu lamun anak gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang catat ku ibu berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi jeung duit maka batur nyembah berhala maka batur nyembah patung maka batur nyembah barang urang ge geus nyembah kana duit nepi ka mapohokeun ka Gusti Allah wah maka tong nuduh anu jauh tong nyawang anu anggang korehkeun nu deukeut bae aya saha jeung ti mana cirina sakantung diri urang harga atuh kumaha cenah Asep lamun ceramah teu dibayar arek datang asal umum son tong dibayar panggung entong dahareun snack entong cenah bejana aya yang jadi kata teh entong dibayar ari kitu mah yayan dibayar son dibayar urang henteu nah goreng hate mah aja eta mah ngaranna teh sabotase goreng tungtungna lain goreng tungtungna Pancasila sila kalima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia panurangge sarua rakyat Indonesia adil atuh hajat no nyayayan menang urang teu tuh inallah ma'ana teh mana itu iya pangaosan jeung Allah teh percaya isuk ayekeun deui pangaosan Pak Hajat di dieu tempatna nu ceramahna kudu ustad setempat tong batur tong jauh nu urang dieu mungkin teu jamaah loba jika kieu tuh geus kajawab berarti pangajian lain jeung Allah jeung naon heubeul we cenah teu panggih penasaran jeung jelema nu na TikTok nah urang teh kada teu mineng kada teh anjaran kabagean no dari ieu kene tuh lah ieu teuing unggal poe unggal peuting unggal taun da abdi ge capek nya jelema viral teh maruk ripuh ngabonceng awewe gujrud salalembut aduh ustadana ngabonceng awewe na kudu mah da urang ge normal paling ngabonceng awewe teh urang mah jam 2 waktu batur HS nah ngaraheun nempo pabeberang capek Pak Kades ulin ka Tun Simkuring mun Pak Kades ameng ka Tun Simkuring kalau gawa ka Cimau ngabonceng awewe sajian moal geru bakal jempe jelema nah wau coba kuring amang mah kade kakang pimen he ka bojek awe da jujur isul eta kitu calonnya teh arek ningarepan jelema nu na TikTok ge awewe nu akuana nu beungeut di filter geuning kurang ari hayang ka urang mah beungeut teh asli lain filter beungeut lain kudu filter urus kitu bejakeun aku pengen punya suami dan gerhana aing mah hayang maledog ke si eta teh tapi loba jelema nu percaya oh neng teh calon negara si eta ih amit-amit ya Allah kan untung hate tara lawanan bodoh teuing kumaha nu gelo we apal ya beda tuh seserian da kitu nu sok tiktokan bisa jadi manehna nu percaya ieu beurnya kebeuleunan ge sarwana da hirup teh wah mungkin atuh tuh jalma maca Quran can teh jeung Allah acan ibu lamun ibu hayang salat jeung Allah enteng bijilkeun 3 rupa tina awak ibu sod lam ta sod lam ta kan salat sod lam ta sod sidkul kauli jelema salat bakal alus ucapan memeh ngomong bakal dipikir bisi batur nyeri hate bisi batur kasigeung mata cempe lebih berharga bagi ka emas daripada ngomong runtah bungkul ha ya bagi sidik batur genut der ngocobrot aduh eta awak atuh ditonyok ada orang aki-aki bari geus kolot teh dari kata ngaji diri cinta hirup pada sidik urang teh can kawin tiap ka ulama teh kitu we iraha cerdak nyusul iraha nyusul wah hayang nonyok ka si eta kan untungna abdi mah jelema sabar aya nu maot isukna si abah eta datang abdi datang wah dendam euy cinta bang iraha deui nyusul kubur baeut teh di kayuna dina lebaran nempo batur can boga anak tong sok nanyakeun anak kasih geung keur jelema nu hayang boga anak nah hanya di rumah tangga lila teu boga anak kasih geung kuring can nikah nah can nikah kasih geung euy tong sok gitulah abang manehna payu lah
tong nyaritakeun perkara nu dipiboga ku manehna nu teu boga di awak batur. Tong sok ngomongkeun emas ka jelema nu teu make, tong sok nyaritakeun kongkorong ka jelema pangaboga, tong nyaritakeun harta ka jelema nu sangsara. Naha atuh pake ngaduruk hate batur atuh jempe geus sok jempe. Tah kaput bibir teh. Ieu mah udah HP anyar, merekna rada luhur, hargana 4 juta. Eueuh nu telepon ge teleponan di jalan. Halo. Ternyata modal si Egi mah sudah. Lah yang ditempo HP naku batu. Ria ngaranna. Kahartos. Maka hakikat kahirupan teh amburannya jasadna, hatena, rasana, prilakuna. Sekali deui. Jasadna, hatena, rasana, prilakuna. Jasadna, jasad ibu, jasad kuring, sarua. Waktu maut ukur jadi parab cacing tanah. Komo nu geulis. Bandungan ku ibu nu geulis maut 7 menit bongkar deui tinggal tulang, cacing resepeun. Lamun nu goreng 70 tahun cacing sudieun. Tapi jasad bakal hancur, jasad balik kana seuneu, jasad balik kana angin, jasad balik kana cai, jasad balik kana taneuh. Umat Islam ada sidik kana taneuh, tapi punten aya hate nu deuk balik ka mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Deuk balik ka Gusti Allah. Naonna eta? Rasana, hatena, prilakuna. Mata engke di ditu jelema nu berperilaku alus daek ibadah ka Allah, hatena hade, tong keung maot eueuh batur bakal loba anu giling bari geulis. Saha eta? Ibadah anjeun. Otak jalma salat maot bareng di ditu. Saha ieu? Salat anjeun. Saha ieu? Zakat anjeun. Saha ieu? Infak anjeun. Saha ieu? Amal anjeun. Hampura Pak bakal betah di akhirat teh naha loba balad jeung baraya. Saha eta? Muncul tina awak urang, muncul tina pagawean urang. Nu keung teh lamun jelema teu goblok ibadahna pek nu datang negara ngeteng si hungan cenah. Saha ieu? Kumaha maneh dogong. Saha ieu kuatra ngeteng si hungan bari hideung matak nyieun bari deuk nyakar. Kalakuan maneh baheula di dunia sok sukar sakar ka batur tak ieu sia teh. Keung sote lamun urang boga perilaku goreng, ari boga perilaku alus mah tong keung. Nah nu jadi balad baraya urang di akhirat eta pagawean urang mata ratu moal ngahukum, raja moal dinyiksa, nu ngahukum jeung nu nyiksa lintang ti pagawean urang sewang-sewangan. Matak memeh mikanya batur, tikanya diri. Sabab engke di akhirat mah batur moal malire, moal nempok, moal lalajo, bahkan pamajikan ge bisa jadi musuh. Kaya teh bisa jadi musuh, Pak. Pancek Allah teh engke teh ngadidik teu anjeun pamimpin di jilbabna, pan ibu ngajawab, ngadidik mah ngadidik Gusti, ngan barang bere mah dicokot deui keur pake meuli udun. Ngadidik teh anjeun bab salatna, dah henteu Gusti, salat teh mana we sorangan ka masjid leko, ka masjid babarengan jeung DKM, abdi mah ngebecos TV oge taradi, ajak-ajak acan. Ieu Pak musuh. Inna min ajwajikum wa auladukum fitnah. Anak jeung pamajikan bakal jadi musuh. Tah termasuk ieu budak nu disunatan. Punten di dunya dinangna nengni, di dunya naon kahayangna dibere, di dunya bajuna dialusan, di dunya sekolahna diluhuran, di dunya hayang naon dibere, tapi punten agama teu dibikeun musuh engke di akhirat. Meuteuk talunkeun miara doma. Doma moal jadi musuh. Lama mah gering pencit bagikeun dagingna ka tetangga. Coba budak ibu gering pencit. Nya hayam, talung merah hayam. Hayam mah kabehna ge manfaat. Buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, nogna sumber vitamin, tikotokna ukur aduk, tulangna pan ieu kaum sebelah. Hayam kabeh manfaat. Coba budak urang. Nog hayam mu bijil tina bujur hayam, hargana 2000 hiji. Tah wayahna sok ibu uwi tuluy ngenog. Dagangkeun juga. Ti kotok hayam sakarung 15.000, ti kotok ibu sakarung udah mulai ngangkat-ngangkat acan. Harga matak manusia berharga teh kunaon atuh ku jadi hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti. Mangganeng ieu budak teh dikandung kudu ngaran indung 8 bulan 10 poe. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 8 bulan sang keceak, sang gudu brag, pan ripuh nandung teh, nang kuban sosin ditu, nyengir sosin bahe, nang karak sidikan eungap tuh. Karena bapak mah moal ngarti mata kieu besar. Eta teh bener gitu, tah ulah nanyakeun bener, tanya ka dieu.
pan bahasa kuring teh bahasa rasa tah nu ngandung teh kitu Pak nangkuban suksin bitu nyangigir suksin bahe nang karak sirkan eungap cetot batur ngajuru budakna aya kekurangan gebeg ka ibu bener tuh leos batur ke rumah sakit bari urang keur ka kandungan gebeg mata rata-rata nu keur ka kandungan darah tinggi naik naha pamikiran keur kaganggu mata lamun bisa bapak anu keur hamil mah dinangna dinengnek dimanja ngadon dipangbegerkeun suan mah uyuhan kaum ibu-ibu nu keur ngiram bari pambegerkeun kuat mental uyuhan sabab cek rasa kuring ieu teh keur ngandung mah jujur Pak keur hayang dinangna dinengnek sabab capek teu bisa digugu capena tunuh ge teu bisa ngagugu kana katunuhna bapak mah tunuh tinggal sare pan ibu mau komo 4 bulan kusak-kusak budak nyaring deui leres Bu kadenge bapak cik ibu teh alus euy ceramah nyarekan ke bapak kan kudu ngarasakeun 8 bulan naik 2 poe 3 poe 4 poe karasa patuangan ngurau sebel linglung jeung segala rupa poek ketempuan kesang jarak-jarak sabar tuh nepi ka apal kana kesangna jeung kesang jarak-jarak segede kieu ini bawa ke rumah sakit ternyata hese keluar darah naik tenaga bea dokter nyen solusi supaya anak keluar digunting kerak tinggal nyebutkeun kerakna ibu-ibu kok muringis coba bapak-bapak belah ditu oh anu muringis ieu kieu oh kalah kacekateun nya kitu buat teu ngarasakeun digunting geus digunting budak dikeluarkeun bali dikeluarkeun alat pensteril kandungan ibu ditanya hoyong gaduh turunan deui kumaha cek ibu hoyong alat pensteril kandungan ulah kotor supaya sel opum aya keneh dilalapkeun ibu badag keluar lop kana jero patuangan nyeri na bebeakan nepi kana munan dengekeun asupkeun alat pensteril kandungan dah hayang boga budak 2 hayang boga budak 3 panenna mah gampang hayang teu boga budak sel telur copot gitu Pak dokter geus mararaju hayang keneh boga sel telur diantar asupkeun alat pensteril geus kitu dikaput digunting nyeri dikaput ge nyeri aya 2 perjuangan ibu nalika ngalahirkeun digunting melaan anak dikaput oh melaan bapak mata paingan sahebat-hebatna bapak kusabab Allah ngahargaan ka ibu lalakon perjuangan inung 3 darajatna umaha inung kakara abuka bapak jadi bapak mah derajat hiji talamun ieu mah 3 mata rata-rata nu ngaran pamajikan punten bapak eleh ku nu ngaran ieu mun boga masalah jeung salah 5 menit anggeus atos mah tong dibahas bapak nu salah coba jeung ieu 20 tahun ka tukang maneh telat teh bageer sia teh beleguk eta 20 tahun ka tukang kabahas keneh sabaraha giga eta memori lebih ka kuat-kuat teuing sinyal da lalaki mah wajib ngeleha da moal meunang ngalawan ieu mah mun bapak jeung pamajikan pasea pamajikan lain musuh salaki lain musuh nu sabenerna lain pamajikan lain salaki lamun gurger jeung pasea tah musuh nu sanyana ego masing-masing matak lamun keur pasea ingkah heula saurang mikir di ditu mikir di dieu kakara adukeun ai urang mah sia kenaon nyao jika nanya kuring ceramah dina bab nu kieu jika nu ngalaman nyaho teu apa gua nalika pamajikan ngamuk ditanya oh kurang ternyata urang heula sudah ngan musuh sabenerna teh lain pamajikan lain salaki tapi musuh nyana ego masing mata urang tong ngalawan pamajikan tong ngalawan salaki tah lawan mah ego urang kumaha carana teu ngahina pamajikan kumaha carana teu keluar bahasa kotor keur salaki jongjon da urang ngelehkeun diri sorangan ieu mah nu dielehkeun pamajikan akhirna ragrag talak cerai heueuh jadi randang orang-orang kaduhung Pak matak jelema nu ngagugu nafsu ti kusruh kana jima kana jurang kakaduhungan matak tong sak ngagugu temun kitu mah bener cekolot baheula baheula kuring keur SD guru pan sok nyanyi lampah beunteur ku urang ulah ditiru odoh barang hakan aya cacing nu ngarengkol teu apaleun jerona aya useupan nu ditempo cacing di jerona aya useupan tuh akhirna kaduhung dijahit eta lauk digoreng dihakar
coba lauk anu bisa nempok jerona aya useup ngahindar we tong sok ngagugu karena nafsu sanajan amek nyedek tanaga midek hampura salaki teu lain musuh itu hartos we sigane bubar teh anu sok pasea kitu geuning apanya salah kita naon hewane geuning bapak teh lain musuh abdi tapi musuh abdi mah naon atuh ego urang masing-masing tah kitu ladang panggeunan alus kitu cek salah kita ieu mah balik teh dia ngaran ngegabreg gitu tapi ada salah nanya nah burit-burit teuing nana gerhanana telat kunaon si eta ladang ngaji jadi hohoa lain mah ulah bakal ngahoa ka teu main nafsu wae sangu eueuh cai eueuh cing mah teh mikir ku sorangan tuh belana peupeulieun bangsa urang teh dijajah wae nah sia teh ngajajah wae ka ngajadog aduh PS damang ibu nerak ladang ngaji da alus nama ibu teh balik jadi minta hampura pasalaki pahampuranya abdi telat euy naha kahiji na gerhanana telat anu kadua kitu teh tidak ngasakeun ceramahna kitu sih bagan bae urang nyangu we der bener cing nafsu piceun nafsu sabab urang boga budak hayang boga budak soleh ulah pernah jadi musuh budak soleh nu kumaha nu tilu cirina hiji ma'rifatullah wawuhkeun budak ka Allah dua ma'rifatun nabi wawuhkeun budak ka nabi tilu ma'rifatul walidaini wawuhkeun budak kana jasa indung bapak selesai wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka indung bapak ku nyuuh apal persis ieu teh indung urang jeung bapak urang doana bakal tumplak ka awak urang nana gerhana bisa kieu jujur lain karena hebat kuring lain karena pinter kuring tapi bisa jadi tengah peuting aya kolot kuring merucut cai panon hareupeun Allah ngadoakeun kana lahir batin kuring hartos Pak Kades kunaon jadi kades nepi ka heubeul kapake ku rakyatna lain hebat Pak Kades lain alus Pak Kades bisa jadi baheula indung bapana Pak Kades ngadoakeun nepi ka sumujud ceurik bebeakan ngadoakeun Pak Kades nalika dihina batur diledek batur disaci batur ngeclok ku batur tara dibere kolot ngadoakeun ayeuna hasilna ya Pak jadi lain menang urang sukses teh aya doa kolot atak abdi mah jujur dek ka mana-mana ge inget teh ka kolot matak pahajat punten abdi moal tuang di dieu inget ka kolot deuk dibawa deuk dibawa inget ka kolot nah da kolot kuring ge kitu init-initan tara barang dahar di luar dibawa ka imah keur anak mana buktina eta di bahanan snack jadi tuang tadi keur saha ibu nya cik urang ge keur anak matak naon mawa dua atuh ibu wae inget ka anak tangke anak ingetkeun ka ibu lalakon snack eta teh kuring geus kolot 40 tahun pun bapak 87 aya wajah lamun kuring inget ka kolot matak punten bahaja moal dipaksa moal tuang di deuk dibawa sebab apal di dahari dia paling sate 2 siki di bawah ban 20 loh ya batak ma'rifatullah wawuhkeun budak ka Gusti kunaon ku ibadah wawuhkeun budak ka nabi ku akhlak wawuhna budak ka indung bapak ku ingat kana jasa indung sak wawuh ka Allah mah ku ibadah tong eureun sagoreng-gorengna urang sabejat-bejatna kalakuan urang sateuhusu-tehusuna salat urang ulah pernah diniatan salat eureun naha sanajan urang teu husu salat kudu tulikeun ti subuh nepi ka isya bisa jadi nu bakal ngoncoran jeung ngomeang urang bisa jadi naha subuh naha lohor teu apal Allah nyimpen rahmat di mana mata tuluykeun sanajan urang sok ngagoreng batur sanajan urang panasan ku batur salat ulah nepi ka eureun kajen cek batur STM je salat tuluy maksiat jalan nah aya jelema nu salat sampurna Allah lur tara gerhana ge mata salat ulah pernah eureun ternyata mama eureun iraha eta ikeur halangan tong nanya genok pertanyaan kitu patut heueuh atuh ari beureum nya eureun teh aya ge jigana ibu dia leuwih kieu keur areureun gitu eta bareureun wawuh ka Allah ku ibadah wawuh ka nabi ku akhlak lamun diterangkeun ku kuring moal anggeus nepi ka isya nu katilu we sing wawuh ka indung nu ngandung bapak nu ngayuga
mata hakikat nu leuwih rasa peka kana rasa anak adalah ieu inung. Mata rata-rata budak kumaha wani ka inung santang tu wani ka bapa sok ngatur mata keneng gugu mah inung jeung bapa ulah ai kokolot itu tah nyai mah wada engke atuh mah kago teu sieun doraka sia teh seblek sing burang carekan budak nah hari isar gede beger datang aduh nanti ya ketemuan sama di makam ini jam 7 ke makam dek naon nah ari kokolot di titah hese sadik berkah teh dina parentah kolot aya surga matak budak nu ngagugu ka kolot surga geus dibukakeun budak teu ngagugu ka kolot punten surga ditutupkeun neraka dibukakeun neraka akhirat neraka dunya matak bisi bapa hirup kahandap teu hakaran kalur teu sirungan hirup teu neut paeh teu hos lamun tani ukur daki mun dagang ukur hutang boga pentil teu jadi buah geus jadi buah ragra ku hileud hampura balik gas ka inung bapa aya dosa perilaku urang anu ngajadikeun hate kolot demi Allah percaya kunaon batur mujur usahana beunghar heueuh ekonomina maju aya nilai nu hiji alus ka kolot nah jaminan Allah anak barang bere ka kolot maka Allah mere anak ngabungakeun kolot maka Allah ngabungakeun anak mikeun kaalusan ka kolot maka Allah mere kaalusan ka anak ternyata anak mah gumantung kolot ridallahu biridho walidain wasutullahi bisutil wali begitu dah kayaknya kan bala ibu keleutik minta duit ke kolot teu mere kunaon kudu boga coba ana ibu sekolot minta mere duit ke kolot ibu ceurik nah kolot teh geus eueuh ruk ku padung rap ku lemah katuruban tanah geureum moal ceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutungul anu ngajentul di kubur matak lamun deuk hade ka kolot ayeuna mungpang mangpeur keur aya kurumuy ka bogo lamun nempo imah urang butut nempo kolot rudin geus keneng putuskeun lalaki teu balik gitu patut mun bogoh ka urang kudu nyaah ka indungna mun bogoh ka urang kudu nyaah ka bapana ulah bogoh ka anakna tapi ka kolot dicampah maka eneng nu bakal nyeri hate kudu ngaran salaki wow bener bu udah eangan lalaki mah mau juga ieu urang mah eta ibu bisa neangan nyanantun oke yuk jadi lain anu ukurnya ka anak audionya yuk yo, ma, tepangi jeung anak mah. Resep cing teh baso. Resep cerejang dibawa jeung tukang dagang. Sok mah cing teh si wareg lah. Cing teh Pak ngarokok, naon Pak rokona? Samsurepil. 2 pak dibikeun. Ladang ceramah sanu teh priak pakai udu si eta tapi beak duit nu na hate nyai ka dieu anak king sanajan nana gerhana teu tepung jeung maneh tapi mama doa lamun maneh jeung nana gerhana budak nanyakeun nah mama make jeung doa nyaah ka indung nyaah ka bapa tangtu bakal nyaah ka anak teangan minantu nu nyaah ka indung nyaah ka bapa nyaah ka anak sepakat kabeh sepakat saha eta betul kan mah iya percaya itu doli teangan salaki mah nu nyaah ka indung nyaah ka bapa nyaah ka memeh urang mere resiko ka pamajikan tanya heula pamajikan mah tanya pun biang mah tanya indung tanya bapa bisi aya pangabutuh samemeh ieu dituang ku urang bikeun heula kanu jadi indung jeung bapa urang mun aya anak sarupa kitu pangabutuhna moal seuseut pangabutuhna moal make jeung eueuh pangabutuhna moal hese naha ngagampangkeun milik ka indung maka Allah ngagampangkeun milik keur anak otak abdi mah kudu apal kana keterangan eta Allah mikarido teh nguuntung indung bapa ridho matak abdi mah saban ceramah kalau ditanya Pak hoyong dikintu naon cenah ayeuna mah ka mana baros leuheung cenah ka bagian jadwal hajat cenah hajat sok sing teh Pak hayang naon cacing teh wengi dikirim entong cenah da Indomaret tutup Alfamart tutup ngalamun keukeuh maneh hayang ngirim ka kolot sadiberena kudu hajat tadi teh kitu hajat sehingga arek cau wah cenah cau ti baros ngomong teu geudeuk tak punten nu leutik bari hese asak matong diasupkeun teu bisa meuyeum urangna sehingga arek pak kolontong homo cenah moal teu barokah arek ranginang resep seungit tarasi arek wajib isuk di dahar jam 10 bari jeung cai kopi mangkana geus diomong-omong lamun eueuh na teu karunya hajat ka urang
udah yang dicarekan ku kolot makanya abdi geus boga janji wah ibu atas kade bisa komplit salian teu cau kolontong ranginang wajib aya keneh bolu cicing cing teh Pak boluna rek nu pasagi rek nu buleut duanana ieu nu hajat tanya ieu nu hajat paling harus kekerenyengan geus bolu teh ayeuna teh cenah hajat abah mah cenah hayang minyakna namun cenah koncana mih meureun lamun teu namuludan mah tara aya konca tara aya bebesek lamun teu hajat mah wangsul kita abdi teh ayeuna teh wangsul nyimpang heula ka Bugol da aya 2 agenda wangsul kana jam 10 jam 11 pun bapak mah tara kulem kumaha ibu budak can balik pan hariwang sarua indung urang bapak urang ge hariwangeun cicingna kursi kelempung udut sini bah nah halin kulem bari umur geus 87 tahun mah kuduna ge loba sare hariwang ka maneh can datang tuh kolot kuring mah hariwangeun ka kuringnya maka kuring ge hariwang sieun pesenan teu kateduna ku hariwang gitu. Jadi ambura bahajat ambura kata mah kudu mah ambura nah karena goreng hati mah disimpulkan lain-lain gitu tapi awal ustaz barang penta lain barang penta anu hajat tuh kudu ngarti atuh tapi ka kudu ngandalkeun di penta wae hade ka Allah ku ibadah hade ka nabi ku akhlak hade ka indung bapa ku hormat kanu jadi indung dijamin hirup di dunia senang hirup di akhirat ge bakal senang keur nebus kesenangan akhirat tilu kuncina sing hade ka Allah ku ibadah sing hade ka nabi ku akhlak sing hade ka indung bapa ku bisa ngahargaan ngahormat ngajamin perkara nu dipikahayang ku indung bapa Imam Syafi'i pernah nyarita anjeun lamun ka indung teu satuju ka bapa teu satuju omat dong ditepikeun ka teu panujuan anjeun sanajan saukur ngomongkeun senal capit geura bongkar ku bapak dina kitab Imam Syafi'i aya kalimat mun anjeun teu panuju ka indung teu panuju ka bapa ulah pernah dicaritakeun anu matak nyigeung ka indung nyigeung ka bapa sanajan sebatas senal capit komo nu gede tah palingan urang hirup hese berkah hese maju hirup teuneut paeh teu hoas urang mah aya teh kapanujan kokolot sok ngomong sok beletuk we bener ya sak rumah sakit kering ciri pan ku ceramah rajeun rajeun da rumah sakit tong kaluar ti imah nyai nya oge lalajo wayang ulah mama hariwang mama teu gaul tah akhirna ladang gaul penuh beteungna bapaan lebok saban kolot nyarita pasti ngandung papagah saban papagah kolot pasti kudu digugu nalika anak teu ngagugu kana papagah kolot deuk saha nu digugu lamun lain kolot urang nusan ibu setengah genep mama hoyong dikatus berak iya setengah tebuh 5 setengah genep hari ibu mau boga jam nyebutnya setengah genep nyebutnya jam 5 mun kurang mana nyebut setengah genep itu bari make coba eta makin itu nah waduh hayang lebih ke jam 5 pek ibu sorangan orang balik balik moga-moga murang kali jadi jalma anu saleh Bapak hajat, ibu hajat, sedang kikian, waragat gede. Moga-moga Allah ngagentos kuno langkung. Malahan ibu sing sarehat, sing parajang Yuswa, para rat milik deket rizki anggang balai jauh cucabi, pala putra putu urang sing soleh tur solihah. Hadirin, sim kuring nana ergerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumbur. Jemar sahampurana paralun anu kasuhun nu ninggalin di pamrih. Hampura anu katedak billahi Fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.